anunya nama mejena kerulin letikene kerulin letikene ngadenge suara ya mubarak paget jana nyana keur letikene sekitar umuran 5 tahun 5 tahun 6 tahun aya suara teu puguh ti mana ya mubarak eh mubarak paget jana lompat ka imah lompat ka imah kaget aya suara ya mubarak lompat ku sabab ku saking sieun-sieunan naik ka para nyana naik ka para eh barang di para blok para muka rarasaan nyana kadeuleuh jelema keur hukup di padang Arafah umur 6 tahun geus bisa dedeleuan kitu mata urang mah dedeleuan teh kuntilanak pocong urang mah iwa deuleuh blak geus dibukakeun hijab ku Allah bisa neuleun keur hukup di padang Arafah waget nyana langsung turun bebeja ka emakna mak aya naon ari weus-weus kan di ais ku mana aya naon cing aya naon tadi ngadenge suara ya mubarak kaget mana kulan terus kaget siun lompat terus ka imah naik ka para eh ningali nu keur wukuf di padang Arafah diusap ku mana geus ulah loba omong cek ku mana geus aya pirasat makna ge bahwa ieu budak teh lain sambarangan urang geu Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal bismillahirrahmanirrahim amma ba'du napun ing dalam sausana ikilah mazkur minal basmalah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala man dzukir ya qulul ghausul azam makbakal mujab sofu al ghausul azam al kutub rabbani kang dari kutub kang bangsa rabbani kang bangsa pangeran wal haikal samadani lan haikal kang bangsa somadan wal kindil lam yunurani lan kindil kang cumaleret kang bangsa cahaya sultanul auliyai wal arifin kang dadi rajane pirang-pirang wali lan ahli marifat kabeh burhanul asfiyai wal rasilin kang dadi hujah dalil pirang-pirang kang bening ati lan kang tepung kabeh maring Allah Bazullah kang dadi lintang Allah al-ashabu kang mencor Maulana wa sayyiduna wa qurwatuna ila Allah taala tegese Gusti ingsun sadaya lan kepala ingsun sadaya lan panutan ingsun sadaya ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala al-hasibun nasibun syarif kang duwe pangkat tur kang duwe turunan kang mulia as-sayyidu syekh Muhyiddin Abdul Qadir kang dadi sayyid tanah syekh Muhyiddin Abdul Qadir al-Jailani kang bangsa jalan al-Hasaniul Husainiu kang bangsa Hasan tur kang bangsa Husain qaddasallahu sirrahul aziz muga-muga ngabersihkeun safa Allah ing jero ati ne ya Abdul Qadir kang mulya wa nawwara dharihahu syarif lan muga madang ya Allah ing kuburan di Abdul Qadir kang mulia
Ibnul Imam Sayyid kang dadi putra lanang Imam Sayyid Abdul Salam Musa Jan Kidausat. Ibnul Imam Sayyid Abdullah kang dadi putra ni Imam Sayyid Abdullah. Ibnul Imam Sayyid Yahya Zaid kang dadi putra lanang Imam Sayyid Yahya Zaid. Ibnul Imam Sayyid Muhammad kang dari anak lanang Imam Sayyid Muhammad. Ibnul Imam Sayyid Daud kang dari putra lanang Imam Sayyid Daud. Ibnul Imam Sayyid Musa kang dari putra lanang Imam Sayyid Musa. Ibnul Imam kang dari putra lanang Imam Sayyid Abdullah. Ibnul Imam Sayyid Musa Jun kang dari putra lanang Imam Sayyid Musa Jun. Ibnul Imam dari putra nang Imam Sayyid Abdullah Al-Mahd. Ibnul Imam Sayyid Al-Hasan Al-Musanna kang dari putra nang Imam Sayyid Hasan Al-Musanna. Ibnul Imam Al-Hammam kang dari putra nang Imam Al-Hammam Sayyidina Al-Hasan As-Sibti. Ini Gusti Sun Sadaya Sinatana Sina Hasan As-Sibti. Ibn Sayyidina Maulana Amiril Mu'minin kang dadi putra lanang Gusti Sun Sadaya Maulana nyatane Amirul Mukminin kang dadi raja ning mukminin kunia bil husna hasanain al Imam Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ajma'in. Amma ba'du, amma kama mayakum min syai'in wa falitil witil ya wujuban ulipa ba'du ay ba'dal mazkur minal basmala walhamdulillah wassalatu wassalamu ala man zuki nibuang mahmayakum min syai'in idendem dina tempat na amma is amma gaganti tina mahmayakum min syai'in kos gitulah aturan al munaw ba'du buang modal pilehna wajib dimamlikan kana doma obloka geru badu asbawalu wadun wajahatu adun wang ngaji budak letik ngaji budak letik kakas gitu lawa rok tawa gaji kakas gitu sabah badu setiap kanjeng nyarios lalu dipisah make amma ba'du. Mantaku urang guari diturutan make amma ba'du. Macana lamun nurutkeun ceuk alina ulama ba'd. Lain Quran ieu mah. Ieu mah keur carita nahu. Alpiyah ngajelaskeun domahkeun sok aya anu ceramah make amma ba'd. Teu bagus. Amma ba'du. Lamun maca Quran gagarak mim ba'd. Tapi ieu mah babacaanana keur carita babacaanahu amma ba'du. Ulah dipaksakeun amma ba'd. Ilamun eta kompetisi coret merah. Aya kiai aja ama ba'd coret merah. Jadi teu bagus amma ba'du macana. Kitulah diatur ku ahli bilagah. Likulli magol magol. Waglikulli midan rijal. Tiap makom aya makolna. Jadi orang makom na ieu mah makom nahu amma ba'du. Henteu cenah kula mah amma ba'd bae. Atuh sabodo sia ngancak masyarakat nu nyaho kiai bodo. Mantan geus kitu teu maju. Bodo lantaran kudu amma ba'du amma ba'd. Emang salah sok sia mah sok ka juhayang disuaikeun sungut na meureun sia mah. Padahal geus likulli maqam magol. Salawan dengan kurang pas. Kurang pas. Jadi tentunya kruk. Lamun mur nomor 12. Atau kudu 12 deh.
Lamun mur 12 dibere 13 logor. Logor. Abi brojak ge embungin logor. Tawaku. Aya paan di dinya teh wajib kudu ditendenan Pak. Litil-litil ya wujuban ulip Pak. Lamun teu aya paan berarti salah. Sana salah neraka jahanam. Boleh budak. Lain ieu mah lain urusan neraka. Ieu mah mata turika udama'iban. Ketika teu sesuai jeung aturan nahu maka tercelaklah orang nu ngomongna. Maka bisa diasukeun bodoh. Amma ba'du fayaqulu. Bakal nyarita seorang raja ning wali dengan gelar Ghausul Azam. Gelar Kutubur Rabbani. Di Jakarta aya tokoh Rabbani. Aya di Jakarta opat tingkat dina. Wah, tokoh Rabbani eusina sempak jeung cangcut. Belon ta tokoh. Aduh, ngisin-ngisin be. Wara mewah tokohna, itu tokoh Rabbani. Itu kira-kira budak yang tokoh. Masya Allah, barang asup ke jero, orang gambar na gambala ya. Wal haikalu somadani gelar-gelar unggul. Wal kindiru lami unnuranim. Sultanul awliya wal arifin. Burhanul asfiyai wal wasilin. Ba'zullahi al-ashab. Maulana wa sayyiduna wa kudwatuna ilallahi ta'ala. Al-hasibun nasibu syarif. Al-sayyidu syaykh Muhyiddin Abdul Qadir al-Jailani. Al-Hasaniyul Husayni. Ditinjau ti Bapa Hasan, ti Ibu Husain. Qaddasallahu sirrahul aziz. Mendek cik Syekh Fadil lebih bagus membaca radhiyallahu an dibandingkan qaddasallahu sirrah waktu keur ngaji di dieu. Lamun urang ningali dina kitab fatawi kurang bagus. Jadi nyana melihat satu sisi lain keurnya ngaletikeun, lain keurnya lahkeun, kurang perbandingan. Tetep jang gelar wali radhiyallahu an lebih bagus qaddasallahu sirrahul aziz tunggal kitab nyana hampir nyalakeun ka qaddasallahu sirrahul takset kurang simpati ku Allah dikitukeun bab kurang rob artinya kurang ningali fatawi-fatawi fatwa-fatwa ulama-ulama ahli Allah. Ketika ulama baheula di zaman Ibnu Hajar ngarumuskeun tentang bagusan qaddasallahu atau radhiyallahu untuk julukan wali Allah dikaluarkeunlah hujah-hujah jeung dalil-dalil argumentasi nu pohara tetap nur rajih unggulan kene qaddasallahu sirrahul aziz wa nawwara dharihahu syarif. Dasan mantak baheula kodasa. Geri geus didiskusikeun baheula. Kula inget bae ketika nyana ka dieu nyana nyarita lebih bagus radhiyallahu an. Oh cek kula. Ieu kurang patilu akleuk. Teu masalah. Ngan kan geus dipatuakeun, geus didiskusikeun. Lain sepangkat urang nu ngadiskusikeun sepangkat Ibnu Hajar, Imam Romli. Jelema nu teu nyahun kana pulu peda. Teu nyahun ka jengkol. Urang mun ngomongna ajoro babi brojak mah teu percaya urang. Sebab naon atuh keur ngaji ge ngopi terus panjenengan mah. Ayo nu ngomongna ahli Allah. Teu salah radhiyallahu anhu geungan dibandingkeun sebab ahli Allah
ieu mah ahli batin geus qaddasallahu sirrahul aziz. Cenah hmm. Kan sahabat kunaon teu qaddasa? Sahabat leuwih qaddasa ngan nyana nu ditembongkeunana syariat. Gelar ulama radhiyallahu an. Gelar kitu ulama amiril mukminin khalifah amiril mukminin radhiyallahu an. Sebab nu dijalankeun secara zahir syariat. Ketika nu dijalankan batin qaddasallahu sirrahul aziz atau quddisa sirruh. Lain cakula Ibnu Hajar geus ngajelaskeun dina fatawi. Tinggal dituturkeun bae. Ya cenah ku halaman nek radhiyallahu anhu tuku mah siap bae. Bejaan ongkoh siap. Ibnu Imam As-Sayyidi Abi Shalih Musa Janki bapana Sayyid Abi Shalih Musa Janki dosat. Panjang orang menceritakan dosat. Ajen. Ibnu Imam Sayyid Abdullah, Ibnu Imam Sayyid Yahya Zahid, Ibnu Imam Sayyid Muhammad, Ibnu Imam Sayyid Daud, Ibnu Imam Sayyid Musa, Ibnu Imam Sayyid Abdullah, Ibnu Imam Sayyid Musa Al-Jun, Ibnu Imam Sayyid Abdullah Al-Mahdi, Ibn al-Imam Sayyid al-Hasan al-Musanna, Ibn al-Imam al-Hammam Sayyid al-Hasan al-Sibti, Ibn Sayyidina wa Mawlana Amiril Muminin, Abil Hasanain, Al-Imam Sayyidina Ali bin Abi Talib, radiyallahu anhum ajma'in. Etalah, Tuan Syekh Abdul Qadir ditinjau, tina turunan min jihatil ab. Pahara. Jadi, tidak itu orang kuaingan jadi wali orang binna heula deuleu mentek lamun aya jelema jadi kiai ke binna bin saha mentek lamun aya jelema jadi bupati binna bin saha mentek lamun aya jelema jadi copet binna bin saha sarua atuh binna horenganan ieu mah bin cinglu atuh bejeuna sakitu mah atuh bin beuh Kanjing boga minantu Amiril Mukminin Sidina Ali. Sidina Ali teh boga anak Sidina Hasan. Sidina Hasan boga anak Sid Hasan Al-Musanna. Boga anak de Sid Abdullah Al-Mahdi. Boga anak de Sidina Musa Sid Musa Jun. Boga anak Sid Abdullah. Boga anak Sid Musa, boga anak Sid Daud, boga anak Sid Muhammad, boga anak Sid Yahya Zahid, boga anak Sid Abdullah, boga anak Sid Abi Shalih Musa Janki, boga anak Sidina Kit Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al Jailan. Jailan eta jajahan Iran. Jadi urang Persia Iran. Mantak dibawa Jailani na kuari maot na di Baghdad. Jadinya nama masantren datang ke tebalik deh. Kurang masa minggu sekali. Balik. Gis ngancem aja ke kolot. Awas deh, seminggu itu dikiriman awas. Kolot diancem ku anak blon. Ini tebalik deh langsung Baghdad. Masya Allah. Mantak Jailana dibawa. Baheula antara Iran jeung Baghdad eta ngahiji terus pisah jadi dua Iran Irak Irak jeung Iran sarua itu sajajahan kemudian dibagi dua nah kabeneran Jailan masuk perbatasan antara Irak Iran didinyalah lahir Tuan Syekh Abdul Qadir anunya nama mejena kerulin letikene ngadengin suara ya mubarak paget nyana keur letikene sekitar umuran 5 tahun 6 tahun aya suara tepuguh timbana ya mubarak el mubarak paget jana lumpat ka ibah lompat kayu kaget suara ya mubarak lompat ku sebab
ku saking sieun-sieunan naik ka para nyana naik ka para barang di para blok para muka rarasaan nyana kadeuleuh jelema keur hukup di padang Arafah. Umur 6 tahun geus bisa dedeleuan kitu. Mata urang mah dedeleuan teh kuntilanak. Pocong urang mah. Ieu mah deuleuh blak geus dibukakeun hijab ku Allah bisa neuleuh keur hukup di padang Arafah. Waget nyana. Langsung turun bebeja ka emakna. Mak, aya naon? Mari weus-weus kan di ais ku emakna. Aya naon cing, aya naon? Tadi ngadenge suara ya Mubarak. Kaget emakna. Kulang terus kaget siun lompat terus ka imah naik ka para ningali nu keur wukuf di padang Arafah. Diusap ku mana geus ulah loba omong cek mana. Geus aya pirasat makna ge bahwa ieu budak teh lain sambarangan. Urang geus jadi kolot teh ka anak lain-lain pirasat. Kamari ge kamari anu bebeja ka dieu, duh yai cenah aya lain deui pirasat teh anak ieu. Kuna duit kula leleungitan bae cek. Si pirasat lain deh cina, minta cai be cina kiai hari beres cai. Sugan meren orang bahala gitu kanu kolot, cakiana, atu saru atamat. Buah raga mual jauh di tangkang. Uyah mual tes kalu. Sok inget kiai be dongeng dek. Ayah jelema. Jadi kuncen kuburan. Kuncen, dijarahkan. Sugihnya. Ipang sugihna di lembur eta. Gara-gara nguncenan. Akhirnya nyana, boga anak hiji-hiji na dede jengnya. Aduh, nyana nganasehatan ke anak-anak. Nak, belajarnya kekuabah diantergen. Ulah cara abah jadi kuncen ulahnya. Anak masing pinter, ngajahan ngaji. Jadi ulah jadi kuncen cara abah. Ngesuai abah mangis nasib beren. Mohon atuh bah. Akhirnya langsung dianterkan. Bahelama tu naik begal, himar. Dianterkan. Mas antre. Ngesuai bapak nama balik deh. Pesantren di pesantren itu segitu jauhnya bebekelan segala loba tebetah. Tebetahnya pindah tanpa bebeja deui ka bapana lah, pindahlah cakna. Pindah ringkit deui, pindah deui ka pesantren sejen ngan pas tengah-tengah antara pesantren nu kunyana dipindahan jeung nu dipindahan. Begalna pae. Begal bae, aduh jangan naik kendaraan hok jasa, aduh di jauh kadi itu begal diurusan, gue nyalah dikubur bae lah, jangan dikubur, tak begal sisi jalan, kubur-kubur-kubur-kuburnya nak ye, bet, merenung, nyana teh merenung, ya aing lempang begal, oh, sapoe, dua poe, tilu poe, didinya merenungkan begal, koreng aya nu ngintip. Orang yang ngintipnya nak merenung gitu teh datang gadinya ditanya saya engkunawan cicing didinya, aduh cina iya sah naon di kuburan kuburan sah kuburan nu soleh saya kira lah kuburan kerdizarahan, milu atau kulajarah milu cina didinya dipangzarahkan takunya, terus eta bebeja pang, woi ayah nu soleh saya kira diditu anyar. Jelemaan lagi itu ke mana-mana, muridna meren, jaknyana. Yuk orang zarara. Timimiti orang dinya, terus pedagang, pejabat. Zarara nyana nu ngazarah-zarah kenan. Buah rame. Waktu sugi nyana, ngazarah-zarah ke. Jadi pang sugihna di lembur etak. Kuari keserot. Nusok zarah ka kuburan nusok di zarah-zarahkeun ku bapana teh pindah ka dinya zarahna. Cak bapana sial amat ieu ya, kuburan anyar. Persaingan ketat ieu ya, kos di DPR we gitu. Akhirnya bapana lantaran asetna rada kurang. Ya kurang geus leuwih ti 50% ya kurang. Cobalah cek jeung aing ningali ka kuburan itu aing zarah lah ka ditu, katarik nya geus zarah ka ditu.
Oh jauh tuh barang Zarah. Kaget kuncena anakna. Ih, baju anak aing yang nyana teh. Aju pelukan ngobrol. Ceng, siapa gua abah di pesantren kan? Mbah. Ayo kunaan itu jadi kuncen ieu geus pangtahun-tahun abah mah ngarep-ngarep sia balik jadi kiai. Geus kieu meureun nasibna mbah, cek ngeuna teh. Lain kitu heulanan. Kumaha lalakonna? Kula teu betah bah di dinya. Jeung kula pindah harita bangsa 7 tahun ka tukang kan atau 10. Heeh. Jeung kula terus pindah. Begal tengah jalan bae. Aju, aju dikubur ku kula ieu. Jadi ieu kuburan begal nuti abah teh, mbah. Jadi ramenya begal kayaknya. Bal. Aju siapa bejana ku mah? Jelema saleh. Masyaallah. Ai itu nusok di jarahan ku abah teh anu dikunci mana begal eta. Sial, horeganan sarua kuburan begal ge be. Kan mantak ge buah ragag moal jauh ti tangkalna. Wajen kukumaha ge kitu bae. Didi tu emma begal, didi anak begal. Sarua tah. Jadi kulantaran menang naon kitu ngaranna di paraban menang hasil kuncen atau jadi kuncen deui. Didi tuna hasilna menang hasil ti DPR atau anak nage minimal jadi pemalingan lah. Tidituna, hasil menang polisi, anakna minimal nyana teh meresan rakyat bae. Atuh kumaha tidituna, polisi deui, abri deui. Emang karari itu. Atau sanajan teu akur tipe. Anu mantak urang rek masantrenkeun anak sing hade biaya, lamun hasilnya loan, anakna di pondokna jadi calo bae. Ulah, eta sing hade eta. Nah, ieu sing hade ta. Ieu, urang teh barang dahar. Jaki soleh, tema jaki soleh. Atu cina aku lemah, atu cina menang berkat. Ya alhamdulillah, anak naku hari ngariung baik. Atu berantaran nyana na menang berkat baik diparabkan ke anak. Atu anak naku hari beki ngariung. Urusan bisa ngaji jeng, itu lain urusan tuh mah. Nah penting mah nyana teh ya, hasil ngariung dibikin ke anak. Anak naku beki ngariung baik. Asal wanu ngondang ngariung, ya marah. Tak, ting ngariung baik. Gitu. Mantak sih ngade, urang buka anak. Aya nu mere ieu ti pamarentah ti bupati teh alah ti dandim teh ti camat teh omat ulah dibikeun jeung ulah didahareun ka anak cukup urang bae leg-leg ih padahal kurang teh urang ge ulah cilaka bensin dah nu mantak ku ari kiai jauh jeung Allah bensinna ti bupati sedengkeun bensin ti bupati mah eueuh jurusan ibadah sebab timna pajak. Ulah kaget lamun kiai lazat tina ibadah. Ulah kaget lamun kiai jadi sanghe kuari ibadah. Ulah kaget lamun kiai hudang tipeting haju puang ngana. Bensin lah dua tak bensin lah. Ulah sok disalahkan kumaha. Haju suzon ka kiai. Deh, kita mah ngomong na sanggena hana baik. Ceknya nama kumaha merenanan suzon. Bensin lah merepet. Bau kena irung lagi. Dilumpatkan gas pok buat dia terdek lumpang. Dua tak kata gas gitu. Nah iya kiai anum barang dahar na tipe merentah iya bensin dua tak hiji mualaya lazat ibadah. Cain cakula cek ahli-ahli Allah. Kumaha bensina. Nah iyalah lamun urang kira-kira kurang bagus. Ula di dahar kurang ula sok dibikin ke anak. Urang ngadahar hasil tipe merentah. Kemudian jadi daging, jadi getih, jadilah cai mani. Kemudian dijimakeun ka pamajikan. Terus bundel jadi anak. Eta bezilu nang kemarin teh jadi anak. Kuari anakna. Hayang namanya hape. Urang nonton TV bae. Geus diula-ula ge ku kolotna. Ih, tetangga cai mani akhir bupati diturunkeun ka anak. Bidakeun ngaji anakna. Macam koran baik, deres koran bangsa Kompas Merdeka. Ia mau kekota. Masya Allah. Di Bitung ada gorong-gorong. Pas kota makan kos gitu. Ada bungkusan hitam. Ternyata bayi kecil. Tolol. Eta Bitung eta kos gitu. Masya Allah. Jelema kasep. Bungut nga. Gimatana dihidungan. Inilah sosok.
orang Cikupa yang telah menggagahi nenek-nenek. Goblok. Eta kos gitu eta. Kos kota eta kos gitu. Moal pinter sih macaan kos kota bae mah. Moal dijamin moal pinter kajian goku mah ge. Mun urang maca koran, oh Merdeka, Kompas, eta kelas-kelas internasional. Ula, bila perlu bahasa Inggris, bacaan kurang, dengar tilos. Baca geus urang. Woi, rame amat ieu baca horengan nanti balik. Nyana bebeja ka anakna. Nak, mobil tibalik. Mana tuh gulo? Bana di luhur. Atuh lain mobilna tibalik ba korana. Oh, korana emang. Sia laki-laki horenganan bi brojak tuh geus gitu. Bodoh mah dibawa ka mana geus. Ya iya, bapakna kuncen, anakna jadi kuncen meujeuhna. Nah, wa inna nasaba waliyati hadrat sidina wallahu alam bissawab.